Sampurasune. Serampes akan. Pada angkat kamana eta dangdosan asa benten tisasari. Abdi teh pada ka Bojong Barat, pada nepangan Abah Haji Rosa. Pada ka Abah Haji. Sumuhun. Sareng ka Umi. Sareng ka Umi Hajah Parida. Saya atuh kumaha lamun direncangan ku akan. Akan masuk tepuguh keputusan. Ih aya nama bade jinek neng. Nanti antos-antos teu aya datang. Sumuhun. Ari abdi anu ngarencangan akan masuk timuruan. Kieu gerayeuh neng. Kumaha akan. Eleuh neng. Bade angkat ka mana? Bade ka Bojong Barat. Geuning nyalira saya anu nyareng. Aya akan. Kedah ati-ati kula osok luluasa. Geuning akan teh perhatosan. Sok inggis ka panggih ku nu goreng kalakuan. Engkang geuning aya perhatosan. Muhun pisan abdi teh ukur sorangan. Yeah, bunda neng. Tapi tengah aja abdi rek nyorangan aya anu bela ka abdi kersa nyareng ye ye kumaha tah saha nuku engek diantos aya anu diantos geuning katinggal sah mani asa lami sumuhun apandang dosa bade ka mana ngawas aya kapeuting sumuhun lamun diajak mah akan ge kersa nyareng. Haji Batara nya nya ka abdi aya harepan abdi teh nungguan teu puguh kaputusan lamun hayang panggih akan sok susulungku susulungkutan Abah Haji mawa salah alah da tici binong Ibu Hajah Parida hayang rapi di panggul kana tolombong kitu peta anu galaksi nong nong hayang panggih geus tepung teu bisa ngomong nuker neger urekna sok ditinggalkeun hayang pageuh urekna sok ditilian anu keur bager ieu kakolotan sok asa nariweuh kasieun ku pamajikan neng ari kahoyong mah ageung sumuhun tapi akan masuk sieun we ku pamajikan geuningan karempan ageuh sumuhun hayang wakca ti baheula ka neng teh tapi teu aya kawantun akang teh sumuhun hese rek wakcana ari abdi aya nu nyerengan akang mah timuruan sok timuru ka Abah Haji oge sumuhun ari ditunggu-tunggu teu aya datang teu aya keputusan cenah bade laras-laras pika hemat pika cinta abdi teh tapi geuningan akang mah teu aya we datang teu puguh eta apa sieun ku pamajikan kia geraya kumaha leluh neng bade akad kamar bade ka Bojong Barat geuning nyalira aya anu nyara aya sareng Abah Haji Rosa kedah ati-ati posok luluasan sok inggis ka panggi ku nu goreng kalakuan iya kan aya kang geuning aya perhatosan mohon bisa abdi teh ukur sorangan tengah aja abdi rek indit nyorangan aya anu bela ka abdi kersa nyareng kumaha saha saha nuku enteng di atosan hoyong terang wae akang geuning katinggalna mani asa lami bisa sumuhun pandang dosana bade ka mana kawas aya kapeutingan sumuhun lamun diajak mah akang ge kersa nyareng ah akang mah tepuku pamadakan ongkohnya ka abdi harapan ampun Abah Haji Rosa Bojong Barat tepuku kaputusan ayah kia yang panggih akang sok susulungkut mawa salah alah nanti cibinong mahane hayang rapih di panggul kana tolombong kitu peta anu galaksi nong nong yang panggih geus nangkeun teu bisa ngomong. Obat adik nong. Nuker neger urekna sok ditinggalkeun. Hayang pageuh urekna sok ditalian. Anu keur bager ieu kakolotakeun. Sok asa rariweuh teh sieun ku pamajikan.
Neng. Kumaha Aka? Ayo nama urang rengsekkeun wae ka Abah Haji urang. Nah, gitu. Urang nyuhunkeun mas kawin adik nong. Urang putuskeun bae ka Abah Haji. Ka Umi Haji. Nah, gitu. Pamugi we aya dina kasaluyuan. Neng bade angkat ka mana? Ka mana we nah? Neng nyalira aya anu nyarengan. Aya. Kedah hati-hati kula otop luas. Aya perhatosan geuning geus ka panggih kunu goreng kalakuan. Aing geuning aya perhatosan. Awawan es tu mandiri mana? Ukur sorangan. Ampun teh. Tapi tengah aja abdi rek indit nyorang. Anu bela ka abdi kersa nyarengan. Nah saha tuku eneng ditungkuan. Aya. Geuning katingkana mane asa lami. Sumuhun pandang doseun. Nah bade ka mana? Bade ka Bojong Abarat. Lamun diajakna akang ge kersa katuman. Ah akang mah tepuku pamadegan. Bapak. Bos Asri, Bos Asri Kapayu. Kawasan, alam, ngecici binong. Hayang rapi dipanggul, tolombong. Itu peta anu galaksi nong-nong. Hayang panggih kes tepung, tebisa ngomong.